Bos, kieu jeung kieu wae cik meuli kopieun bos lah. Meuli balung. Mana duitna? Palak batur. Malak-malak. Sieun pe jeung malak teh. Sieun-sieun euy. Kena tanggung jawab sih bos. Heeh. Oke, minta ka saha bos? Hobi. Hah? Ngomong naon si bos? Ngopo jo? Aing ge teu nyaho teu ngarti ngomongna teh. Ulah aing arek ngoloyong Geus maneh mah mending miang wae daripada dicarekan. Ulah. Buru buru buru. Kok bos? Anjing anak buah teh sih sia. Anak buah teh teu sawa euy. Eh bos, tenang bos, tenang. Aneh teu balik. Jeh, aing teu balik teh. Nitah urang. Nah, si bos teh sahandapeun urang. Si bos dititah malak, ari palakeun eueuh. Alah, ari itu aya palakeun euy. Ah, anu meunang uti. Wah, wah, meunang we kaula we aing dilakukan. Oi, oi. Naon Aing minta duit. Eueuh. Eueuh, jeung aing labut labu. Naon naon. Naon sama homo. Itu nah itu udah ribut gitu ceng mah nih ngerakan we warga ceng mah. Nah terucingan ya teh. Udah ribut nah di itu teh budak teh eueuh gawe ceng mah kikituan. Kaum garulutnya. Budak teh bang tarongol ceng mah. Eh, kak, kak. Eh, itu nah baru udah ributnya. Eueuh gawenya. Heeh. Eh, itu teh nya kedah nah nya itu teh pan babaturan urang nih. Oh iya samperkeun lah. Kenapa? Yuk. Walontong pisan jelema teh. Oh, oh. Sudah teh ngagulingkeun babaturan urang. Kita malah aku si bos. Siapa bos? Oos, bos oos. Kita ka dieu. Kita ka dieu. Kita ka dieu bosna. Kita ka dieu. Kita ka dieu bosna sok. Semek urang. Sama loba ngomong anjing. Bos, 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 bos. Aduh, bos, awak jaban ini gede berat teh. Acan siap ditenggel nya oh, oh. Nyeri ieu teh. Karena teh yang lain urusan aing. Maksud dengan orang, orang can siapnya. Oh, bener can siap kita pas urang teh. Nah, minta duit geura 10.000. Nya nah mah jega urang. Nya gawe. Nya tong kena dah. Nek bedah naha? Aing minta duit tadi bere. Oh, bebacot. Tadi sekali di. Puas goblok maneh teh anjing ditenggal bos aing. Bebeja ka bapak maneh, ka bos maneh bebeja jug. Aku aing awas bejakeun ka si bos aing gitu. Kesian. Alah, angger wae tenggel mah teh melanguk. Bos, sana bos lah. Yuk, yuk, yuk. Lapar euy. Kan bobi teh. Bos. Si Bobby menilai lah bos. Heeh. Power digebukan sekarang. Heeh. Kayak indungna. Nah, tungguan we lah ti dieu. Bagus bos lah, ngasuhan heula capek urang yang anu teh. Nah, mana? Naon tenggelan mah budak itu. Nah, kasih bos bebejana. Bos tenggelan bos aing mah. Barudak mana? Budak handap. Lansa karena itu. Si Faisal teh. Oh, gendut. Oh, nu gendut. Buru samperkeun, samperkeun deh. Sok buru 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 buru. Buru buru mana mana budak mana? Di mana? Oh, itu itu. Oke. Marana di mana? Mana? Ah. Itu tuh. Oh, itu. Buru buru samperkeun. Samperkeun, samperkeun. Faisal teh pan aing mah jadi jeger. Enggak. Oh, oh, angger we da eleh gojeng aing mah da. Wah, boleh dicoba. Tapi mah ieu lah aing asa teu ngarti. Heeh, pan eta teh icingan wae pan. Oh, aing ngarti yakin aing. Heeh. Ya naon itu ya naon? Eta biasa barudak keur ucingan teh dipajeg gerak. Aduh. Eta budak teh sopan pisan cenah dititah ku bosna meuli opieun nah meuli opieun ngan gawenya. Bakal malah. Buru buru. Buru buru. Sini sini sini. Ya tiluan lah cetek ku sorangan ge urang mah. Sini sini. Ah bener bos. Ah bener. Oh. Sini sini. Eh, udah itu baru budak teh ngalantur tuh hiji tuh. Oke udah lah. Oh, Bos, bos. Sabar, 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 sabar. Aduh, bos, itu loba bos. Heeh ya. Heeh ya, takut deh. Enteng. Tenang boga bos. Ada Bang Jago. Lah bos lah. Lah enteng tate anjing sakitu maneh lalobaan aing nang tiluan. Dah naon eta mah anak buah aing kabeh acan tentu jeung bosna. Anak buah teh walah. Lawan aing walah. Aduh, bos. Cokot tak Bob, topina Bob. Nah, bos tuh bisa eleh. Heeh, teh latihan. Ngomong jawara aing mah lah aing keluar wae lah.